teras kendei para mitra hanca dongeng nu katunda kumaha ieu lalakon karena rahmat para mitra naga hejo nurbaya nyisari para mitra nini kacem aki saroma urang lajengkeun atuh para mitra mama ustad para wargi sadaya aduh urang teraskeun we para mitra hanca dongengna judul nu judul nate nyaeta lodaya mamalihan ayeuna teh napunten lodaya mamalihan karangan Tatang KS dina bagian ka36 kitunya para wargi hatur nuhun kasadayana mitra Mang Jaya di mana we linggihna margi channel YouTube para mitra di mana sakudi adunya ge tiasa nampi asal aya saluranana we nu priyogi mah nya mangga nyangakeun oge seueur para mitra dina komentar wargi-wargi Mang Jaya nuju di luar negeri wilujeng mugi hasil maksad sukses gitu para wargi mangga urang teraskeun hanca dongeng judulna lodaya mamalihan karangan Tatang KS dina bagian ka36 wilujeng ngadangukeun. Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Lodaya Mamalihan. Ieu dongeng para mitra karangan Bapak Tatang KS ayeuna teh nincah bagian ka36. Para mitra anu mulia, ngadenge Mang Benuwe tulung-tulungan bari nyebutkeun Nyimas Nurbaya. Dikersakeun Mang Rubinta pikiranana jadi malik hariwang ka Nyimas Nurbaya. Ngan beulenyeung we Mang Rubinta lumpat nu maksudna rek ngudag Nyimas Nurbaya. Atuh Ki Buyung boga kasempetan manehna ngarasa atoh nu jadi lawan eueuh teh ngan jeleng we luncat ka lebah. Terus kukurubutan ka dubala. Kabeneran harita Mang Rubinta ngadengeun yen ayeuna gogorobasan lebahkeunana. Ana direret ka tukang urut lawana geus eueuh atuh reg Mang Rubinta eureun heula bari panon mah tetep ngabagi reret ceuk pikirna bisi nu jadi lawan nyumput kalawan ngabongohan tapi ditunggu-tunggu eueuh bae tetela Ki Buyung terus mabur. Nuhul, kamana bieu Nyimas Nurbayana? Tanya Mang Rubinta di barung ku ambekan ngahega. Kesa ngoprot masihan sakujur awak da pugutas tarung ampir aya kana sajamna leuwih. Nyoni mawangku saurang deui. Anu, kumaha mah? Nyilaka Nyimas, nyimawangku nu kelo. Mang Benuwe ngarasa hariwang teu puguh pipikiran. Moal kumaha nanahaon make jeung kumaha sagala kapanyaho dewek mah keur jojoh patutunggalan. Sakuduna si laing bisa ngajaga kana kasalamatan Nyimas Nurbaya. Temal Mang Rubinta jadi amak ka Mang Benuwe. Lamun kitu teh mah teu beunang dipercayakeun. Anjing ae abdi nganyana Nyimas. Nami, abdi Nyimas ning Gusti Enan. Abdi lamuh ning ulin ni. Aduh, kumaha dos ieu? Dan urang katembuhan. Mang Benuwe ngeleper reuwas ku dua ku tilu. Nya teh kumaha geus kieu mah? Diudag lain udageun jeung teu nyaho ka mana ngejatna aja bagus peuting. Namina mah urang reueuh balik. Nyani urang maling inu. Mang Benuwe neuteup nya balik moal hade ngajejentul di dieu. Begitu juga nggak tuh susul kumaneh nungiwat Nyimas Nurbaya sing nepi ka beunang deui. Ini susul gak mana ada dunia oh amni mah. Tenyawa 70 si wayah na maneh kudu tanggung jawab. Bohongan maneh ta tolong bayah betul beunang dipercayakan. Membatak wayah na maneh kudu daek tanggung jawab karena kanu jadi salah ki Nyimas Nurbaya. Cek Mang Rubinta nying siunan ka Mang Benuwe. Aduh kumaha amni kudu tanggung jawab mah. Sama maljuan tuh bunga kesalahan naon-naon. Nani manangan Nyimas Nurbaya, Muamni ni nyenggelan, nami si Enan terus ngaranggul Nyimas. Ngis gitu, Muamni, lengena ditarik gitu. Lengen saha, ditarik teh lengen Nyimas Nurbaya? Mang Rubin tanya ndak. Nah lengen Nyimas Nurbaya, ditonjok Muamni deh. Lengen rampok no Enan, nami Amni dibanding, jeng si Enan deh gitu. Nani Amni deh, ndak wajin gitu. Nah, ngis ngacos ya. Mang Rubin tanya gebes.
terus ngalewas dituturkeun ku Mang Benul. Nu tujuanna rek balik ka Kalemur pasantren, bari mawa hate pinuh ka hariwang ku Nyimas Nurbaya diiwat ku jelma jahat. Saurang lalaki polahna siga nu tegenah cicing teu beda ti hayam keur kumaha kagawéna cilincing cincat. Tapi ti tepas jut turun ka buruan ngadon luntang lantung, teu lila kalacat unggah deui ka imah di barung kuru menghap narik napas panjang. Bugina beketut haseum huntu ka kerot siga keur aya ka gemes. Gek diuk dina korsi di tepas bari suku sabeulah ditaekeun. Gerendeng eta lalaki ngagerendeng jeroin dadana bari panon mah teu waleh ngareretan kaluar nu sakitu camedebna poe. Terus marantau ke mana jenis itu? Sakit geus penting jan mol-mol. Pira aku wari kalau jorma sabab aing percaya kena wawanen pangabisa si Guntur jeung si Buyung. Tapi na tu jan marantau kene, aing meni geus nyeri beuheung sasonge teunya. Lamun Nyimas Nurbaya teu kabawa deui teh kana pasti diri aing kudu singkil kudu ngarebut Nyimas Nurbaya. Kitu gerendeng na hate lalaki. Si horeng si mana horeng naga hejo nuker nunggu-nunggu anak buahna tayalian Ki Guntur jeung Ki Buyung nu dibere pancen pikeun ngiwat Nyimas Nurbaya. Tisakumaha lila tisabada naga hejo ngagerendeng kitu manehna ngadadak curinga sabab atra ngadenge sora awewe jejeritan. Korejat naga hejo ngorejat nangtung tuluy ngarawel batre serta disorotkeun kaburuan. Anabre si horeng para mitra Nyimas Nurbaya keur dikekenyang leungeun aku Ki Guntur jeung Ki Buyung. Jerut naga hejo turun di barung kutur rasa hate anu bunga sataya papadana sabab nu dipikahayang. Dipika memeuti baheula kaboyong ku anak buahna pada katak naga hejo seuri. Meninga rambleng teuing euy, dewek meni geus nyeri beuheung sosongeuteun. Bitis geus carangkeul bobokong asa potong balas ngabalengkong di magrib keneh nunggu-nunggu ilaing. Naga hejo asa suka bari neuteup ka Nyimas Nurbaya nu keur tungkul. Ceg angkeutna dicekel ku naga hejo tuluy rada diangkat, anabreh kebeg Nyimas Nurbaya ngagebeg reubas campur kaget. Manana samar-samar ka naga hejo nu kungsi baheula tepung jeung naga hejo. Barang diemut-emut ku anjeunna nyawe geuning. Ka naga hejo katelah Rusdi teh nu kungsi ti heula rek ngalamar ka Nyimas Nurbaya. Nalika Nyimas Nurbaya nuju sakola kene, atuh hari tamanah Nyimas Nurbaya dugdeg reubas campur siun. Yakin eta nu mikahayang ka anjeunna ngan teu ditarima sotenan. Geus nyaho kana ahlak kalakuan Rusdi alias si naga hejo tukang cirigih ka awewe. Ayeuna patepung deui ku jalan diiwat ku anak buahna. Ampura we bah ngampleng sotenan, lain terus ulin. Tapi nya kitu teh awe lah. Maca kuring teh nunggu-nunggu ieu. Mudah doi sih. Ceki Buyung bari Poki Guntur mairan. Wah itu bahat lah terhadap hasilnya. Beres itu bahat bukan. Dia masih Buyung. Bapak ini nyerenkan ke abah. Masih ngerik di kukum hage. Saukuri mana agus erik-erik capek ya. Ceki Guntur nyerenkan Nyimas Nurbaya. Ku dewek diterima. Jungka dituga dengan raso. Kendong yang panjang lebar ramai isukan bari urang sekalian curak-curak di dia mencit me oi. Itu bah kuring rek ngaso ye. Rek pasing ngimpinu hadenya. Atak suka kana ati sanurbai. Haha siang ngomong teh bener. Rusdi sering ngagak-gak leos Ki Guntur jeung Ki Buyung laleos. Ting laleos rek barali ka tempatna sewang-sewangan. Ceg Rusdi nyekel kana panangan Nyimas Nurbaya tuluy rada dikenyang. Tapi Nyimas Nurbaya merontelek di bawah unggah. Sedang Rusdi geus teu sabar ngan regenyeng Nyimas Nurbaya di pangku meni sagiriwil bangun hampang naker. Ongkohan Rusdi tanagana bedas, cag Nyimas Nurbaya diecagkeun dina korsi di tengah imah. Konjengkang Rusdi ngalengkah ngoncikeun heula panto hareup tuluy ngadeukeutan deui. Syukur teh Nyimas, teu sangka urang bakal batepung deui. Akang teh bener-bener misuka ka Nyimas. Baheula ku akang rek dilamar tapi Nyimas kekepehan nolak kana maksud akang. Padahal akang bener-bener mikahayang, bener-bener micinta ka Nyimas. Kumaha ibu Rama daramang sadayana Nyimas? Rusdi nanya leuleuy bari teuleupas tina paneuteu. Bangun pogot ningali rupa Nyimas Nurbaya asa beuki geulis gumuleng cacak kasebut tos kagungan caroge oge. Sakecap oge Nyimas Nurbaya teu ngawaler, kalah ngabalieur miceun rarai. Atuh Rusdi panasaran manehna nyarita deui. Sasauran atuh Nyimas ulah ngabatembu hayeum. Tong ngarasa hariwang tong sieun-sieun.
Daku akan ngelain rek ditelah ieu telasan tapi rek nyindik sinangkeun. Rek ngagumbirakeun ka Nyimas, akang kacida sorona sapangi dina impian. Akang nyaah lahir batin. Pokna lamun ceuk barudak jaman ayeuna mah majarkeun teh rayuan gomal cenah. Bukan rasanya ahnya cara kitu teh. Moanya nyatanya ah nitah ka batur ngiwat setengah jalan daripada ngagoronyengkeun. Ku itu di bedol ku jadi kenyang teh sirikna di alung goyongkeun. Kitu carananya numikanya ah teh. Saur Nyimas Nurbaya bari panon baketut. Pasemon baketut eueuh semu anu matak dari kana ati. Tapi Rusdi tetep ngaluarkeun basa-basa pangoloan di palar nu geulis sumerah. Ulah salah harti geulis. Pangna akang nitah kagane kitu di hiji tanah akang bener-bener tibelat. Bener-bener akang mika cinta teu sirikna ti peuting kaimpikeun ti beurang kagunakeun. Hati akang kumejot. Akang hayang datang kana jadi kolot Nyimas ngan dipikir deui ku akang sok sieun mangih ka teungeunahan. Heug akang kumawani campelak ka kolot Nyimas. Beureun akang doraka temenan kumawani kami bitohaeun. Nya kabaksa akang ngajalankeun kitu tah. Nitah kadua urang anak buah akang pikeun nyiwat Nyimas. Beureun ku Nyimas ge kaharti naon pangna akang nepi ka kitu. Demarus di bari sediuk nangisan ngadeukeutan Nyimas Nurbaya nu masih keneh ngabalieur miceun beungeut. Nyata teka harti malar Nyimas Nurbaya tegeg. Ari kudu-kudu teing dijelaskeun mah kuayana akang nitah ka anak buah Nyiwas tehnya. Heuh, nitah ka anak buah ngiwat Nyimas. Pupageuh micinta tiba heula ti jaman Nyimas keur sakola kene. Di sakola desa bari harita akang geus nyarita kapan ka Nyimas. Yen akang rek sabenerna miharep samala akang rek ngalamar pisan. Karya ari-ari akang ngadenge beja Nyimas geus kawin. Atuh batin akang teh saeutik gedena nyeri jibas nyeri harita teh. Lamun geus teh mangalaan asa dipunggel jangga di bomohan akang teh. Harita akang nyebutkeun rek ngalamar lain aya kudu kadua atoh. Malah ngalisankeun nu matak pika nyerieun kana hati akang. Ceuk Rusdi neuteup asa beuki seukeut. Sedeng hate mah geus gregeteun hayang sagabrug-gabrugeun ngarangkul. Angges tong nyugit-nyugit nyaman baheula barina oge. Mana kitu ge geus diri kuring lain pijodoeun anjeun. Pae kayana mah geura boga pamajikan kana sejen tong ngekeuhan ka diri kuring. Nu geus boga kawajiban. Kudu ngarti wae atuh ari ngakukeun geus kolot mah kana bab jodo jeung pati lain manusia nu nangtukeun, tapi Allah nu nangtukeun jodo pati bagja cilaka Rusia pangeran. Jelma mangan sakahayam aboga kahayang wungku nu nangtukeun anging pangeran. Wah, tong nyabit-nyabit ka Allah sagala atuh teh hubungan hana jeung Allah nyai. Ieu mah antara di akang jeung Nyimas. Nah, make los-los kana kitu sagala. Nah, Allah rek ngawalian kitu atawa rek ngarapalan. Dasar jelma kupurnya jelma murtad. Saur Nyimas Nurbaya bari ngorejat ngadeg. Maksudna bade ngejat ngan tejung sabab pandangan Nyimas Nurbaya kaburu dicekelan ku Rusdi. Malah dikenyang atuh ge ka Nyimas Nurbaya calik deui. Rek ka mana Nyimas? Kapan geus sakieu peutingna ieu teh? Sadanya Nyimas keukeuh peuteung rek balik oge. Ku akang moal ka idinan sabab akang melang di kajalana, di jalanan. Sajabana ti kitu akang aya kapanasaran hayang ngalaksanakeun cita-cita nu geus ditungkus di baheula jeroan dada. Pati-pati raga akang ngajam panabugang, moal genah panasaran ari geus kasorang kasuka. Ceuk Rusdi bari jajantung ratu. Dugdeg tutungulan kadorong ku hawa birahi. Anu meh-mehan geus teu katahan komo kitu ningali rupa jeung pangawakan Nyimas Nurbaya. Asa beuki ngahudangkeun ku mejot hate. Nyimas rek nganteur kana ka hayang akang, pokna terus neuteup beuki antem. Nah, ka hayang naon kitu? Daros Nyimas Nurbaya para mitra teu nemongkeun semu. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso. Sabada Nurbaya nyebut hayang naon harita Rusdi tuluy nemalan deui gancang naker. Wah, tilu atuh tilu, ruh ka hayang akang dengan hiji nyeta hayang hayang. Rusdi nyarita teu kebat. Harita para mitra diselanggeulan deui ciduh siga nu tuhureun ti koro. Ngancak nyekelan kana tak-tak Nyimas Nurbaya bari rada tari. Ubu Nyimas Nurbaya ngaranju geus tegak kana ama-amanah Nyimas Nurbaya. Boga sangkaan pasti Rudi rek ngerus direk milampah jahat kasana marek ngaguna si kadirina nulain muhrimna. Keur sieun-sieun terus di ngarangkul pisan kana salira Nyimas Nurbaya.
bari sarita nyemu nyarita semua rosos. Nyimas, akang teh panasaran, laksanakeun sakali mah nyimas. Astagfirullahalazim, sing eling anjeun teh kapanyaho kuring teh geus boga salaki. Nyimas Nurbayang ngadegdeg teu sirikna bijil cikaringet tiis. Nya, akang geus ngadenge Nyimas geus boga salaki tapi keun bae salaki Nyimas eueuh di dieu. Sok buru-buru ngelaksanakeun kahayang akang. Rusdi beki tetahan nafsuna, awak Nyimas Nurbaya beki pageuh ditangkeupna. Malagis dengdek rek sagubra-gubrageun ti guli. Ti guli pak tapi Nyimas Nurbaya satekah polah ngajaga diri. Kujalan teterjelan bari pananganna pakupis buk-buk meupeuhan dada Rusdi. Buk dijenggutan beungeut dicakaran. Tapi ku Rusdi siga nu teu dirasa tina bakat tingku nafsu. Ngagedur hese di bedungna lamun dahar mageus hayang saam-amun. Cicing Nyimas cicing. Ulah nolak kana kahayang akang. Singkarunya tuh kadiri akang gelis. Dabongan baheula akang rek dipiharep. Heuh ku akang dipiharep. Make nolak. Rumaca keus ayeuna mah. Geus sumerah kadiri akang. Da muarek ngarurunyit akang ge. Muarek samodel dahar tibu geus bae akang misna tuluy dipiceun panyeubahanna. Akang pasti tanggung jawab lahir batin. Yeuh. Tadi atuh malikna yeuh, teu deupeun geus akang gelis yeuh. Rusdi ngahegak siga nu capek. Nyarita haros-hos teu puguh, Nyimas Nurbaya bororah kahayang ningali beungeut anu puguh mah. Angur ngabalieur bari pupurungkutan sabab kapaur, geus teu katulung. Kahariwang teu kapegatan batin sabil teu puguh rasa. Rek menta tulung ka saha da puguh imah ngan hiji-hijina. Aya ge imah anak buah Rusdi batan nulungan sigana teh kalah saruri nu aya. Harita salira Nyimas Nurbaya dibalikeun hayang dihak adu hareupan. Breh rarai Nyimas Nurbaya meni hejo carulang. Lamai ipi semu galing tur eceuy bawa ti kudrat. Ugu bibi Rusdi meni geus monyong-monyong we para mitra. Nyosor. Hayang ngiseu para minudoh doi. Nafsu Rusdi beuki kagila-gila. Kunaon anjeun teh nya? Cing eling atuh ya. Cing eling ya. Nyimas Nurbaya baluar balieur bari pupurungkutan. Tapi hayang lesot mah teu bisa sabab Rusdi nangkeu pageuh naker. Ah. Mata gagang kahayang geh nyaita. Ku eling Nyimas. Da teu eling mah moal nya akang aya kahayang. Cicing atuh tong aduk songkol bae. Bising geh. Nyeri awak. Tema Rusdi bari leungeun sabeulah ngarayap kana palebah dada. Geus kitu korowok baju kabaya dibebekeun. Nyimas Nurbaya beuki ngalenyap. Geus kitu regenyeng Nyimas Nurbaya dipangku terus dibawa ka kamar. Tapi Nyimas Nurbaya nyekelan kena tihang panto aturus ditekebat malah merengadayak dag asa dikenyang titukang. Da puguh sabedasna tanggal awewe komo kitu Nyimas Nurbaya. Tasa tengah digugusur kuki guntur jeung ki buyung. Mutang tuwe kana leuleusna. Durug-dug Nyimas Nurbaya digusur. Cenah Nyimas Nurbaya luncat bari luak liur taksiran merek nejat. Ngan teu bisa sabab kamarus dieuweuh janelaan. Ah, tong mager genjat sagala Nyimas. Moal bisa ngejat sabab eueuh di lawang. Geus aya mah geura seureun sumereun ka akang. Pokna bari ngadeukeutan Nyimas Nurbaya. Geus nyedak ka juru. Harita teh para mitra sadaya ceg. Panangan Nyimas Nurbaya dicekal terus dikenyang. Solonton Nyimas Nurbaya nyolonton. Kep salirana ditangkep terus disedekeun kana sisi ranjang. Lagedai gubrag Nyimas Nurbaya sanggeus ngalagedai terus ngagubrag kana kasur. Para wargi anu mulia, Rusdi harita ngarontok ka Nyimas Nurbaya. Memang para wargi sadaya Rusdi keur kaakaranjingan ku setan idajil latnatulong. Para wargi anu mulia anu sami ngadangukeun ieu dongeng. Urang salanggeula nyaritakeun perkara karna salakina Nyimas Nurbaya. Alhamdulillah teu sakara-kara diubaran ku saurang ahli tukang menerekeun tulang nu potong atawa misal. Kabeneran karna ukur misalah tuur terjadi teparna teuing samalah geus bisa balik dibarengan ku tilu urang santri. Nu teu kacaturkeun di jalana karna geus tepi ka imahna. Ngan sadatang-datang teh ngahuleng sabab di imah meni jempling. Ngagegero Nyimas Nurbaya pamajikanana eueuh nemalan. Kalacat karna unggah tuluy nyurungkeun panto tapi teu muka da puguh panto dikonci. Nyimas? Nyimas? Nyimas si akang? Cek karna ngagegero deui bari keketerok kana panto. Tapi boleh jempling pok saurang santri nyarita bari ngajanteng di luar. Menjadi pengker upin wakang. Nyasugan ke daraguan heula. Wakang harus ditempok ka tukangnya. Temal karna jerut turun.
Terus moreleng barang tepi ka tukang nyurungkeun panto nu ka dapur pageuh. Samalah digegero deui tapi tetep eueuh nu nemalan. Sirilih karena kahareup deui pok bebeja ka budak santri. Jempling digegero di tukang oge. Eueuh anu nemalan. Pageuh geuninjang kamarana nya? Moal ka pasantren mah Kang, bireh di dieu teu aya nu ngarencangan panginten. Nya sugan ngendong di pasantren. Nama urang kada ditu. Cekarna terus arimit deui jeung budak santri tiluan. Nu maksudna marek neang Nyimas Nurbaya bisi ngendong di sepuhna. Kabeneran harita Mang Bendul keur sasapu di buruan. Buruta karna datang ari kebeng hate Mang Bendul ngakebeng. Beungeut merireup keuneu krai pias riwas pacampur jeung atoh ku ayana karna datang. Kalawan geus cageur deui urup teragrag tina tangkal kalapa. Nuh, nuhun yang hana panandosna Mang. Nuh. Nuhun panandosna Mang, nuhun. Cek Mang Bendul ari hate mah deg-degan. Sieun diambak dumeh Nyimas Nurbaya aya nu ngiwat ngan harita can wanipo ngabejakeun ongkohan karna kakarajol pisan. Alhamdulillah Mang, ari Nyimas beuting tadi ngenong di dieu Mang. Sabab tadi kuring ka imah saruung ningawa sasaha karna nanyakeun Nyimas Nurbaya. Sedeng Mang Bendul teu buru-buru nemalan marah baluar balieur semulu walowe sigarek ceuri. Atuh karna ngarasa kaget ningali polah Mang Bendul kitu tepok ditanya. Ari Mang Bendul kunaon ditanya teh anggur buluar balieur kitu? Siga nu rek ceurik aya naon Mang? Pokna bari neuteup kana beungeut Mang Bendul. Aduh, ngamun yang anak Mang nyuhun geun di abunten ngan ngujang teh. Nangge wengi Mang jeung Mang Gumina geus mendang ka heuwas. Tembal Mang Bendul babala mitra bari ngalelep. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso. Karena para mitra harita reuwas. Hah? Mang Dengi teh tos meunang kareuwas. Meningara nyug karena nyumuh. Tema Mang Bendul luh tungkul bari nyekel sapu nyere. Mangi kareuwas urusan naon pok geura caritakeun ka kuring. Karena siga nu teu sabar bari hate teu gareng. Mangga ngalamet. Ami nu bisa nyaritan hiji. Mang Bendul bari ngaleos para mitra dituturkeun ku karna. Bus jalan ka tukang terus kebat ka patengahan ka sampak ajengan Abdul Soleh. Nuju calik nyalira bari ngahuleng sapertos nu ngalamun. Pok karna miheulaan nanya bari nyolongkrong sasalaman. Mama Damang, ya Allah geuning eta jangkarna geus balik deui kumacageur ujang. Alhamdulillah Mama, aya hibar pangluati Mama teh sawios-wios mun ieu we tulang tuhur misala. Dupi Nyimas kulem di dieu Mama. Karena tetep nanyakeun jadi pamajikan. Sok diukeul ajang karena kedaguan sakeudeung. Saur ajengan Abdul Soleh ge karena diuk Mang Bendul ngajanteng ngadeukeut lomari mainan. Siga nu jantung. Jang karena aya-aya we pikaruaseun teh. Ngeus-ngeus hate mama jeung ibuna tegeur ayeuna aya deui hiji kajadian. Numatak ngajadikeun katagiwuran kana pipikiran ama jeung ibuna, saurna deui. Dupi kitu aya naon ama? Karena beuki reuwas beungeutna semu beureum. Atuh teu hararese barabat ku ajengan Abdul Soleh disaurkeun. Tina perkawis Nyimas Nurbaya aya nu ngiwat ku dua urang lalaki di setengahing jalan. Basa mulih jeung Mang Rubinta katut Mang Bendul ngalayan karna. Atuh puguh we batin karna ngalenyap di barungku nafsu. Korejat karena nangtung harita para mitra sadaya. Barang rek jumpisan ini di cepengan leungeun aku ajengan Abdul Soleh mertuana. Kelanan jang karena reka mana ujang teh. Taros ajengan Abdul Soleh bari neuteup kana beungeut karena semugeuna. Bade milarian Nyimas abdi mama tema karena rada merod. Ulah waka ka mana-mana ujang ke leuhila bari ngadaguan Mang Rubinta. Supaya ujang leuwih jelas ngadenge katerangan ti Mang Rubinta. Sabab maneh nanu nyaho pasualan Nyimas aya nu ngiwat teh, saur ajengan Abdul Soleh ngawagel. Tapi karena keukeuh para mitra, maksa setengah ngepeskeun pandangan ajengan Abdul Soleh mertuana. Terus init digegeroge teu ngareret-reret acan. Bedul, gentak jang karena susul ka itu bari sakalian Mang Rubinta bejaan. Ajengan
Abdul Soleh ngajurungan badegana. Palenyeng mang pendul mudag karena tapi teka susu. Samalah para mitra diteang ka imah naoge ngan sakolepat geus eueuh duka ka mana karena ngorolosna. Harita karena samemeh kebatrek neangan Nyimas Nurbaya teh make ka imah heula. Nyokel panto tukang nyokot bedog ti kamarna. Da puguh nu init bari dibarengan ku hawa nafsu sarta lumampah geus jauh teh teu karasa capek. Waktu karena keur ngagedig gepgok Pa Amprok jeung saurang lalaki, rupa kawakanana matak pikawatireun meniran kebong jawa pakaian karucel. Disangka ku karena mah jelema nu musafir, da buktina harita eta jelema ngadon ngajanteng dina jajalaneun. Da sigana lamun karena teras kana kawarugana mah eta jelema pasti kana didupakna. Ngan boga rasa karunya pok karena nanya bari neuteup kana beungeut. Rek naon anika make ngajanteng dijalaneun baraya? Rek musafir anika teh. Wayahna lain kuring teu karunya nya. Lain nyaah mikeun ngan kuring teh. Teu mawa duit sabar-sabar seracan, keun ira-ira mun nepangi. Ku kuring dibere, aya wayahna ongkohan kuring keur aya keperluan penting teh. Cik karena pok eta lalaki nemalan. Maaf baraya. Kuring ngajanteng hareupeun anjeun teh, lain rek ngaganggu atawa sokomo boga maksud goreng mah teu pisan-pisan. Ngan kuring rek nepungan ngaran karena aya bejana cicing di lembur pasantren. Cik eta lalaki atuh karena rada ngaranyu. Rek nepungan ngaran karena pang teh? Nya, teh mana pono. Ari anika saha jeung urang mana padumukan? Ngaran kuring manuka telah dileuleutik mah Inta. Temah eta lalaki nyebutkeun ngaran Inta. Inta urang mana? Karena tetep terus neuteu. Ti heula mah kuring ngahiji jeung ngaran Rusdi alias Sinaga Hejo. Nganaina kuring kabur ti manehna sabab kuring teu kuat ku kakejaman manehna. Kuring geus wareg nyandangan panyiksa ti manehna. Anu alatan diri kuring dititah ngiwat saurang budak parawan katelah nyisari. Kuring teu bisa hasil ngiwat nyisarinya, akhirna kuring jeung sapada batur kudu ngiwat deui anak ajengan. Lamun teu salah mangaranna Nyimas Nurbaya Nurbaya kitu. Hasil ku hasilna kuring jeung sapada batur ngiwat Nyimas Nurbaya. Teu kuhan teu Nyimas Nurbaya kabuh. Akhirna diri kuring setengah paeh disiksa ku ngaran Rusdi. Nyatidinya kuring geus ragrag turun cadu teu hayang ngahiji deui jeung manehna. Malah kuring rek insaf. Babalik pikir kalawan rek seren sumeren ka nungaran karna. Taina kabeneran kuring pangih jeung Kibaraya cing sugan Kibaraya apa ka ngaran karna. Di mana lemur batuh banyar karang pamidananana kuring hayang nyaho, hayang pangih, hayang terus ulun kumawula ka manehna. Lamun kitu mah dikate komplotan rampok gatunya. Bener bareto mah kuring dasup kana komplotan rampok. Tapi ayeuna mah geus hampir 5 bulan kuring teh teu pernah ngalaksanakeun naon-naon. Malah kuring kabur teh teu jadi pimpinan. Lumatak ayeuna kuring mapai-mapai nu ngaran karna teh. Maksudna mah rek milu ngalap ilmu ka manehna pikeun kasalametan dunya rawuh akhirat. Temal Inta si horeng manehna urut anak buahna Naga Hejo. Kalawan aya maksud rek babalik pikir. Naso heula, naso heula, naso. Harita karena nyarita para warung. Ku kuring dibejakeun tempatna jeung jelemana nu ngaran karena. Tapi kuring minta keterangan ti anjeun, kumaha alatanana pimpinan anjeun nu katelah Naga Hejo make nitah ngiwat Nyimas Nurbaya. Namanina geus apaleun ka ngaran Nyimas Nurbaya? Ceuk karena ngalengteng. Mun hade dicaritakeun mah pangna pimpinan kuring keukeuh peuteukeuh kudu ngiwat Nyimas Nurbaya teh. Dumeti heula baheula pimpinan kuring kungsi hahadean jeung nu ngaran Nyimas Nurbaya. Sama lagi srek dilamar ngan Nyimas Nurbaya kekepehan olah kana maksud pimpinan kuring. Jadi lamun kitu teh mah ngarasa genah panasaran hayang laksana ka Nyimas Nurbaya, ceuk Inta. Nyaritakeun perkara Nyimas Nurbaya kungsi kekenalan jeung Naga Hejo. Urut pimpinanana Inta, nu ngaran aslina mah Rusdi. Ngadenge katerangan kitu ti Inta batin karna geus teg boga timuru. Pasti Nyimas Nurbaya pamajikanna deui diiwat ku urut pimpinan Inta. Di nyaho tempat urutna pimpinan? Puguh we nyaho mah sabab kuring teu heula ngahiji jeung manehna. Ngan kuring teh teu perlu ngajelaskeun kajaba ngajelaskeun kangaran karna. Murid disalindungan ku kuring, temal Inta.
Tudaik ngajelaskan padu muka naga hejo. Pokoknya ceritakan dong sien-sien ken ngaran karena kukuring tuduhkan ku anjun. Ah, kuring masin ngabohong buah anjun batur naga hejo. Rek mancing ka kuring, dumai kuring kabur ti manehna. Inta ngerasa curiga disangka karena baturna naga hejo. Auzubillah min zalik. Kuring mah teboga batur manusia nubiadab samalah. Kuring hayang ngabasmi ka manusia bodel kitu jeng akar-akarna. Bisi anjin keke hayang tepung jeng nuaran karna nyaya pisan anukir aduh harapan jeng anjin. Cekarna tersabar hayang buru-buru ayah katerangan di mana padumuka naga hejo. Atu sagedapan intang ranjin. Jadi anjin teh nuaran karna. Inta nutup seket kana benget karna semoga ngemuk. Kuring ga injelma tukang linyok tukang bohong. Sabarna kuring nuaran karna samalah aina kuring rek maluruh nungiwat pamajikan kuring katelah Nyimas Nurbaya. Temal karna atau inta gancang ngarangkul kana suku karna tesirik narek sujud ngan kaburuku karna dicengkatkeun awakna. Tong kikituan sabab kuring lain anak mena. Sok-sok tong kikituan biasa-biasa pok ngadoi. Kuniang inta cengkat pok nyarita rada lumengis. Syukur teuing kuring bisa ditepungkeun jeung nu dipimaksud. Kuring hampura kuring rek insap kalawan rek nyalinungkeun diri ka akang. Kuring hayang abdi ka akang teu sangka sugan teh lain salakina Nyimas Nurbaya. Lamun teu salah reungeuh bi akang nyebutkeun Nyimas Nurbaya aya nu ngiwat. Bener. Pamajikan kuring penting tadi aya nu ngiwat ku dua manusia. Tah ieu nu jadi masalah. Pangna kuring ini teh, kuring ngadenge beja bieu ti badegana mitoha sabab kuring kakara balik tas tatamah ngubaran urut suku rag-rag dina tangga kalapa. Nama ina kuring jajabkeun kagogo berugna sinaga hejo. Lamun anjeun bener-bener rek nyalinung ka diri kuring, pasti anjeun dirawatan ku kuring. Cekarna teu sabar hayang buru-buru tepung jeung naga hejo. Sabab teu jauh tina taksiran pasti Nyimas Nurbaya diiwat ku manehna. Nih, teu nanaon ku kuring dituduhkeun imahna. Urut pimpinan kuring ngan di mana geus deukeut kuring moal milu. Rek ngadagoan we ti kajauhan, teu bae anjeun mah teu kudu milu. Teu kudu milu unggah ka gogobrog nasi garong asa tuduhkeun gogobrogna. Nama ini orang ini bisi ngaburburit. Temal karna geus kitu mah teu loba nu dipikir. Terus ini dibarengan ku inta urut anak buah naga hejo. Memang jauh imah naga hejo. Nganun dadi soal di sorang ku karna ngarasa capek. Tapi sanajan jauh teburung cunuk para mitra, angang teburung datang, jauh teburung kasusud anu akhirna tepi ka hiji tempat nu singkur reg inta miheulaan ngarandeng. Kang imah si naga hejo teh wae tangkal pisitan itu nu pisah pasirinana imah anak buahna tu cuma kaditu rek didatangan mangan sing hati-hati sabab anak buahna loba keneh aya welasna urang. Tapi luka teuing tetang ayu nama sabab kuring teh geus aya kana 5 bulana tengah hiji jeung manehna cek inta nuduhkeun imah naga hejo. Oh kitu. Baik anjeun cicing di dieu ulah ka mana-mana. Bisi ningali urut batur anjeun ulah diganggu antepkeun we. Bisi ke anjeun meunang kacilakaan bisi pokona anjeun mah ulah ikut campur cicing ku cicingnya. Jumput mun bisa mah. Cek karena kerendeng karena babacaan heula dina jero hatena. Nenda kanu maha kawasa sangkan aya dina kasalametan sabab rek ngabela anu jadi pamajikan. Nyaan para mitra diteang kana kitu nawah pikeun karna bener-bener tanggung jawabna bener-bener belana kanu jadi pamajikan. Sigana teh geus teu niri-miris kana pegat pati geus teu ringrang kana pegat nyawa toh pati jiwa raga demi ngabela kasalametan anu jadi pamajikan. Bari can inget anu dijoragna kumanehna sasata pamana ti bapa katelah Husdi anu ngajadikeun palastra indungna karna nepi ka jadi lodaya mamalihan. Atasna sae.